Pertas biasa ya si sindiran lah. Cikan. Rincik rincang. Andalan nih wae keluar. Hurang begung warna perak. Waduh. Sidik pisan. Laras. Urang ngariung dina bruk-brak. Hey. Mas Wan SMP Pasundan Hiji Bandung. Ada. Ayo nu manco. Aya. Sadaya reng-rengan. Oi. Termasuk Bapak Pupuh. Oi. Bapak PM. Waduh. Bapak Pupuh kumaha Rama atunya sareng anu guru-guru anu sanesna oge nya diantos atuh ameng ka dieu nya. Hatinya transparansi, sirina demokrasi, sejalan reformasi, orang tetap baiki, ku jalan Sampurasun. Wilujeng tepang, wilujeng nyakseni sareng acara anu maneu tiap dinten Salasa. Bruk-brak TVRI Jawa Barat. Wilujeng nyakseni. Sampurasun, tepang deui sareng acara anu maneu bruk-brak tiap dinten Salasa tamu 5 dugi ka tamu 6. TVRI Jawa Barat masih sareng lingkung seni Pasuan JHS SMP Pasundan Hiji Bandung. Mangga, ajang, tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Ala kumaha daramang sadayana, Pak Ahe, Pak Yudi, Pak Ajeng, Pak Cacek. Alhamdulillahnya orang patepang deui ti lingkung seni SMP Pasundan Hiji Bandung dina acara anu maneh teh nyata bruk-brak wilujeng nyakseni. Istilah bahasa Sunda ngandung arti terbuka, puguh tujuanana, kaharti masalahna, tetep aya aturan, mibutuh kejujuran, teu bisa sembarangan, gumantung kepentingan, bruk-brak tina dialog. Sangkan nabrak masalahna, jejerna silih asal-asal. Sangkan nabrak masalahna, rakyat cin pemerintah. Bruk-brak Kang Yudi, gaduh teh manaon cenah kanggo dinten ayeuna teh manawi uningan? Alah urang sakseni wae nya teh mana kanggo dinten ayeuna. Hartina transparansi, cirina demokrasi, sejalan reformasi, urang tetep ngahiji, ku jalan bruk-brak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Bararodas kieu nya. Giliran bararodas abi hidung, giliran anjeun hidung abi bodas nya. Nah ieu teh pada Idul Fitri. Aduh.
bodas suci. Aduh, menyambut Ramadan. Allah, aduh. Sapertos biasa ya sisindiran heula ah. Cikan. Rincik rincang. Andalan nih mereka keluar. Hurang begung warna perak. Waduh. Sidik pisan. Laras. Urang ngariung dina bruk-brak. Keren. Bosan rincik-rincang? Aya. Aya hiji deui. Cikan. Urang jalan-jalan kalalayangan nu pegat. Anu ayeuna anu janten bukur catur. Si capan codi cia. Ya. Numpak balon terbang di Kapadocia. Wih, nama Sukro. Tebihnya meser Sukro tah. Ayeuna dinten Salasa aya bruk-brak sareng Kang Iko. Wow. Upami kamari maka suka mandi meser batako. Biasana Kang Budi sareng Kang Iko. Tah, ayeuna orang jalan-jalan ka Pacodocia. Atuh urang nepang andeula nya waduh. Assalamualaikum kumaha daramang pamirsa bruk-brak. Alhamdulillah dina dangat ayeuna tangtosa bruk-brak tiasa nepangan deui tangtosa kitu nya insyaallah maneh dina dinten Salasa tabuh 5 dugi ka tabuh genep. Sapertos biasa tadi dina bubuka tangtosa tos dibuka teh ku lagu bruk-brak ieu teh ti LS Paswan SMP Pasundan hiji Bandung. Aduh. Aya nu manco? Aya. Sadaya reng-rengan. Oi. Termasuk Bapak Pupuh. Oi. Bapak PM. Waduh. Bapak Pupuh kumaha darama atunya sareng anu guru-guru anu sanesna oge nya. Diantos atuh ameng ka dieu nya. Tah atuh pamirsa dina dangat ayeuna teh urang baris nyandak jejerna ieu rada-rada hot ngajeletot nya. Janten bukur catur. Boh di media sosial, boh eta di lingkungan nya. Tah ieu teh urang teh baris nyandak jejerna teh pantas ka hawe dituntut hukuman mati. Wallah. Uning hawe Laras. hawa udang. Ya mohon ya. Nah, iya nu janten bukur catur pisan ya. Ieu viral pisan viral. Nah, ya. Tah anu munggaran ieu aya nu insyaallah lah ieu teh anu nya pokona mah di bidangna oge lah nya. Anjeunna teh salaku Ketua Umum MUI Provinsi Jabar nyata Bapak Profesor Dr. Haji Rahmat Syafi'i LC MA di Haturan. Assalamualaikum Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes. Alah, menisah kieu nya. Ketua Umum MUI Provinsi Jabar dongkap ka TVRI Jabar. Bodas-bodasnya, aduh. Disambut ku sholawatan. Aduh. Berkah pokok namanya mohon ya. Tah anu kadua ieu laguna nu kedarada tegas. Kumargi. Anjeunna teh kuasa hukum. Kalanya abi nyandak heula kertas ieu nya. Namina teh nya anjeunna teh kuasa hukum HW. Mangga dihaturan Ibu Ira Margareta Mambo SHM Hum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam hormat kasadayana. Mangga. Nah, sih. Nah, Ibu Ira dongkap janten abina rada giring tegang. Ai ketua MUI nya abina rada alhamdulillah syahdu. Nah, Bu Ira teh di pasian hampunten Bu, da seueur ieu rada bercandana. Ieu rencangan abi biasa. Margi aya urusanna sareng hukum tah. Muhun tah. Tah. Kade, Bu. Tah, salajengna ieu teh anjeunna salaku akademisi hukum. Mangga dihaturan Bapak Profesor Dr. Nadang Sambas SH.MH. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rampes. Mangga Pak. Giliran Bapak. Abina rada ngibing. Ayeuna abi bade salik lah. Bade nu kumaha. Rada ceria we lah. Abi rada deg-degan tapi ja abi kedah salik ayeuna mah. Sok dilaguan. Mangga.
Duh, ieu mah nya. Hapunten Bapak Ibu, ieu ketua umum MUI di Pasihan Dangdut. Aya hapunten sakalian. Kumaha daramang Bapak Ibu? Alhamdulillah hatur nuhun. Ieu teh tos dongkap di TVRI Jawa Barat dina acara brukbrak anu urang sadaya mah urang baris ngabrukbrakeun lah istilahna mah. Nah, tapi sata cadang pamiarsa urang baris Bandungan heula ieu aya tayangan khusus ti tangtosna Ais Pagampi, Brukbrak TVRI Jawa Barat. Nama Heri Wirawan atau HW kini menjadi perhatian usai dirinya dituntut hukuman mati oleh Jaksa Penuntut Umum JPU Kejaksaan Tinggi Jawa Barat karena telah memerkosa belasan anak didiknya. Tidak hanya itu, HW juga dituntut hukuman tambahan yakni kebiri kimia serta perampasan aset kekayaan. Tuntutan hukuman mati yang diberikan Jaksa Penuntut Umum merupakan komitmen dan efek jera bagi pelaku dan pihak yang melakukan kejahatan serupa. Dan kini tinggal menunggu hakim mengetok palu. Dan seperti apa pembahasannya terkait tuntutan hukuman mati HW akan dibahas dalam obrolan khas Brukbrak TVRI Jawa Barat. Pemirsa Brukbrak tangtosa tadi urang tos sakseni sasarengan ieu nu janten bukur catur. Nu jantan pacariosan di mana bae tangtosa nu jantan viral di media sosial tangtosa oge dina lingkunganana oge anu tangtosa ieu HW anu upami punten gitunya Pak kuasa hukum tangtosa upami ieu mah aksi anu bejat pisan tangtosa ieu teh santriwati seueur pisan belasan tangtosa anu jantan korban. Tangtosa pamirsa dina dangkat ayeuna urang baris ngandak jejerna nyata pantaskah HW dihukum mati. Tah tangtosa tadi tos aya tilu narasumber adu munggaran iko bade ka kuasa hukum heula ka Ibu Ira. Bu Ira, urang sonten Bu Ira. Sonten. Ieu rada geumpeur euy Bu Ira teh. Kuasa hukum HW, tapi abi kedah da kumaha deui ieu teh sajam kapayun teh sareng Bu Ira teh nya. Santai aja Bu Ira ya. Ya, baik. Bu Ira, ieu tangtosa kan Bu Ira teh ngaguduan klien nyaeta HW. Mohon. Anu isana papang caketna lah sareng HW teh. Iya. Tah kondisi ayeuna kondisi HW saprak tangtosa ieu teh dicer ku polisi tangtosa oge tangtosa teh ngajalanan sidang sabaraha kali kondisina kumaha ayeuna? Nuhun kasadayana atas perhatian terhadap perkara ini. Saya izin pakai bahasa Indonesia ya biar Siap. lebih jelas, pilih balepotan gitu ya. Jadi pertama saya mau memberitahukan bahwa kami ini menjadi kuasa hukum karena ditunjuk langsung oleh majelis hakim, itu dulu. Dan ini adalah prodeo, itu dulu. Kami bersedia karena memang beberapa perkara kita menangani banyak yang tentang Undang-Undang Perlindungan Anak juga, serta terdakwanya pun bersedia. Mengenai pertanyaan yang tadi Pak Iko ya. Bapak, Akang weh. Akang Iko. Upami Bapak kami jadi ketua umum. Ketua umum Ya. Brukbrak Jawa Barat. Ya ini salah. Punten ya, saya mau berusaha menjawab sebaik mungkin bahwa ya betul ketika orang dalam posisi dia sebagai terdakwa kita lihatnya, bukan dari perkaranya. Tentu tidak nyaman, itu dulu, tidak nyaman. Tapi bagaimana spesifiknya keadaan dia kita tidak bisa infokan, perasaan ya. Tapi setiap persidangan hal pertama yang ditanyakan apakah terdakwa ini sehat, nah itu kami pakai kita nyatakan bahwa dia sehat lah secara lahir dan batin gitu. Tah upami tadi mah njelaskeun ka personalnya nyata kondisi HW. Iya. Tangtosa tidak nyaman teh, tapi Iya. upami bade sidang atanapi tangtosa di sidang teh pasti ditaros heula. Iya. Sehat atanapi henteu. Iya, Nah, upami betul. sehatnya ajeng gitu ya lanjut ya Iya, persidangan. betul. Upami kondisi keluarga anu tangtosa itu berkaitan erat pisan ya Bu nya sareng Iya. HW. Kumaha kondisina? Ya begini,
Karena sebetulnya saya tidak bisa menginfokan apapun tentang fakta persidangan baik terdakwa maupun keluarga terdakwa. Karena tentunya baik perkara asusila atau undang-undang perlindungan anak maupun perkara-perkara pidana lainnya, baik pidana biasa sekalipun, itu selayaknya tidak patut untuk diceritakan atau diinfokan kepada halayak umum. Apalagi ini sidangnya tertutup. Tadi pertanyaannya tetap akan kami jawab ya tentang tadi apa Pak Iko? Pihak keluarga. Kumaha ya kayaan pihak keluarga kan hawe upami keluarga kumaha. Baik. Ya tentunya pertama memang kita tidak berhubungan dengan keluarganya ya. Dengan terdakwa pun tidak bisa serta-merta ya seperti dulu masih sebelum Covid kita dibatasi untuk bisa bertemu. Tapi sebelum persidangan ada komunikasi ya melalui daring itu kan. Kita persidangannya secara daring. Keluarganya ya tentu saja sama dengan perkara-perkara lainnya. Tidak nyaman gitu. Cuman ya spesifikasinya yang pasti ya kalau udah terjadi suatu perkara ya dihadapi dan proses hukumnya aja, dilalui saja dulu. Haturun Bu Ira, jantan tangtosna pamirsa brukbrak jantan orang kedah uningannya. Kumargi ieu sidangna oge tertutup, jantan tangtosna oge teu tiasa nya dibrukbrakeun walaupun gitunya ieu namina brukbrak, tapi da nu namina oge sidangna tertutup nya anjeunna oge salaku kuasa hukum oge isana mah etikana gitunya jantan aya upami sidang tertutup nya upami informasi anu tiasa dipasieun terangka pamirsa tarapi ka masyarakat umumnya eta pasti aya informasina tapi kumargi tangtosna ieu tos aya kaitan sareng etika profesi gitu upami nu namina sidang tertutupnya tangtosna gitu teu sadayana tiasa diprudulkeun alias teu tiasa sadayana diburuk-brakeun ya janten urang oge kanggo pamirsa nah ieu buruk-brak tapi urang balik deui ka etika profesi teh aja. Tah masih di Bu Ira ieu tangtosna hawe teh ti JPU seueur pisan ieu teh nya hukumanana upami bilih lepat engke pasien trak. Saurna teh anjeunna di hukuman kimia kebiri sadacana mah nya hukuman mati terus oge asetna disita denda artos anu 100 juta sareng ieu teh hukuman penjara. Tah eta leres tapi henteu anu awalna heula we Bu. Ya baik, terima kasih ya. Saya minta izin untuk menjawab. Jadi kembali lagi sebetulnya bukan etika profesi, tapi kita diatur oleh undang-undang peradilan anak. Tidak bisa menginformasikan, tapi tetap akan saya jawab. Jadi mengenai sebuah tuntutan yang tadi Kang Iko tanyakan, saya tidak bisa menjawab sepenggal. Jawaban kami harus utuh menyeluruh tentang tuntutan dari jaksa. Dan itu akan kita tuangkan di nota pembelaan kita nanti di hari Kamis lusa. Gitu. Dan nanti terdakwa sendiri akan menyampaikan sendiri juga pembelaannya dengan kata-katanya. Jadi mohon maaf memang kalau ini kan diaturnya oleh undang-undang peradilan anak dan tertutup dan tidak boleh sebetulnya. Tapi kalau untuk tentang semua tuntutan yang tadi disebutkan oleh Pak Iko, apakah betul atau tidak spesifikasinya seperti apa, saya nggak bisa infokan. Tapi kita akan jawab utuh menyeluruh, nggak bisa sepenggal gitu. Jantan dia bruk-brak baris ngaliwe atau dinten kemisnya, jantan saat atau sidang orang ondang deh Ibu Ira. Jantan, mohon tersawis Bu. Jantan kemis insya Allah baris dilaksanakan di sidang gitu ya. Kanggo hawe ieu teh tangtosa ieu teh pembacaan nota pembelaan. Betul, Pak. Jantan tangtosa orang baris gitunya ieu teh biasana kayak informasi anu update deui nya deui gitu nya ieu teh dilindungi ku undang-undang peradilan. Jantan orang tangtosa ngantosan tapi ieu baris ya insyaallah ngabukbrakeun lah ka pamirsa. Ka Pak Ketum. Tah ieu teh seueur pisan informasi anu tos janten bukur caturah janten viral Pak Ketum di media sosial saurna ieu hawe teh aya hukumanna nyaeta kebiri kimia terus oge hukuman mati mengkerucut lah saurna mah. Ieu mah urang ningali di media sosial seueur-seueurna mah. Tah upami dina syariat Islam ieu teh halal atarapi henteu Pak Ketum? Atur nuhun Pak. Jadi saya tentu akan menjawab secara normatif tadi. Jadi tidak berbicara itu ada salah atau tidak.
Jadi semacam apakah tuntutan itu dalam pandangan syariat Islamnya sesuai atau tidak, begitu, ataupun tidak boleh atau kemana. Jadi begini, kita tentu dalam berat atau sanksi pidana atau sebut ukubah jarimah dalam bahasa Arab. Setiap perbuatan ada sanksinya. Di dalam hukum Islam itu sanksi itu ada yang sudah peak price, tidak bisa dirubah. Manusia tinggal hanya melaksanakan yang disebut hudud. Hudud itu ketentuan dari Allah. Jadi kata Allah begitu manusia tidak tinggal melaksanakan apabila memenuhi syarat sesuai dengan itu tentunya. Kedua, memang hukuman itu ada disebut ta'jir. Peak itu free price, bebas, bergantung kepada para ahli, para hakim, negara. Itu namanya ta'jir. Nah, di dalam yang berkaitan dengan hawa itu atau taruhlah pidana zina lah kalau dikatakan zina ya, teman. Dalam zina itu adalah hudud. Itu ketentuan dari Allah. Kita hanya misalkan dalam zina itu ketentuan. Kalau tentang zina itu ada zina di sekitar muhson. Zina muhson itu adalah orang yang pernah nikah dan punya istri. Nah, hukumnya itu adalah paling beratnya itu karena ini suatu kejahatan yang paling besar, paling berat. Tujuan dari syariat Islam itu menjaga kehormatan. Kehormatan yang berkaitan manusia adalah keturunannya, sah atau tidak menurut syara. Kalau ini adalah seperti ya maaf binatang tidak jelas, hukumannya berat. Nah, di dalam hal ini makanya disebut ada rajam. Rajam itu adalah dalam hadis sebenarnya ketentuan rajam itu dia dilempari oleh batunya sekepal gitu, dilempari sampai mati. Jadi kalau kita sekarang adalah hukuman mati begitu ya. Dalam agama lain juga seperti dalam Taurat, dalam Yahudi itu kalau terjadi perzinahan itu adalah hukum mati bisa begitu. Hanya tadi ini karena masalah yang sangat berat, persyaratan untuk membuktikan bahwa dia itu adalah berzina itu sangat ketat. Ya, bukan hanya sekedar itu. Tapi kalau memang ternyata ada pengakuan ataupun ada saksi, pokoknya munsar atau terjadi hamil orang dizinain. Kita nggak tahu apakah HW itu adalah proses pernikahan atau memang zina. Ini juga harus diperhatikan. Tidak ujuk-ujuk ini adalah zina. Barangkali dia dengan akad menurut pandangan dia dan itu tidak zina. Itu subhat. Kalau memang tidak terbukti, kalau subhat itu hindari, maka larinya ke ta'jir. Paling minimal hukuman kalau tadi saya katakan bahwa hukuman untuk zina atau muhson, kalau tidak muhson artinya dia itu belum nikah atau adalah dia belum pernah mengadakan hubungan suami istri secara sah, itu adalah hanya dijilid. Jilid itu adalah dipukul 100 kali, itu aja. Dia dipukul, ada pemukulnya yang kalau memukul itu seperti di Aceh itu dipukul aja panjangnya itu dari pelapah kurma atau apa begitu dalam suatu hadis. Jadi itu kalau ketentuan itu adalah zina itu adalah had. Dalam al-had itu hanya kita kalau memang terbukti itu adalah lalu tinggal melaksanakan saja, itu hukum Allah. Tapi kalau memang tidak terbukti, ta'jir itu bergantung kepada para ahli. Jadi artinya hukum itu ada yang sudah disebutkan dalam Al-Quran, kita melaksanakan. Apabila memenuhi syarat, tinggal melaksanakan. Kalau tidak memenuhi syarat, bukan lepas dari tuntutan. Tidak memenuhi syarat hukum hadnya, ta'jir. Ta'jir itu apakah dia di penjara atau apa. Begitu dalam hukum Islam. Berkaitan dengan itu ada kebiri ya, kebiri kimia. Jadi kebiri kimia atau kebiri itu sebenarnya dilarang oleh agama kebiri secara umum. Dalam suatu hadis mengatakan Utsman bin Mad'un itu datang ke Rasulullah, ya Rasulullah saya ingin kebiri, ini mau ibadah. Karena dengan tenang. Rasulullah marah, tidak boleh, haram untuk itu kebiri. Tapi bagaimana kalau kebiri ini karena sanksi pidana? Dalam sanksi pidana itu sampai
maksimal jangan sampai hukum taziar atau sanksi pidana, jangan menghilangkan kehormatan yang sang mulia itu keturunan. Kebiri kan menghilangkan keturunan. Kalau menghilangkan keturunan itu tidak boleh dikebiri, kalau itu harus. Kecuali kalau memang ternyata kebiri kimia itu tidak permanen, hanya sementara, bisa dikembali lagi, itu bisa. Itu kalau. Nah ini artinya apakah jaminannya bisa kembali lagi siapa? Nah inilah yang harus hati-hati. Jadi pandangan Islam, dikebiri, hukuman kebiri secara total haram, tidak boleh. Tapi kalau permanen itu tidak boleh. Kalau memang dikebiri sementara waktu dan ada jaminan dokter itu bahkan bisa dikembalikan lagi, itu boleh begitu. Jadi intinya bahwa dilarang hukuman kebiri dan secara total, secara permanen. Kalau saya tidak tahu itu kebiri kimia itu permanen atau tidak, dan apa jaminan untuk bisa kembali, itu harus diperhatikan begitu dalam hal itu. Jadi sekali lagi kita akan melihat sebetulnya dalam Islam itu hukuman itu rahmat. Al-uqubatu rahmatun, kasih sayang, walaupun secara hakikat, secara datiahnya menyakitkan. Itu kan bukan karena intiqom, balas dendam, karena mengatasi yang ada secara individu dan secara masyarakat. Ini sangat bahaya. Maka ketentuan dalam syariah Islam, sekali lagi, hukum mati dalam pengertian rajam itu ada apabila tadi yang muhson. Ghair muhson artinya orang zina belum pernah kawin atau dalam hubungan nikah yang sah, itu dia hukumnya itu dijilid hanya 100 kali dipukul. Begitu ketentuan dalam syariat Islam. Sekali lagi bahwa kita memang ngeri, datiahnya itu hukuman seperti itu menyakitkan, tapi ingin mengatasi jangan sampai terjadi seperti itu. Jangan sampai, apalagi coba bayangkan dilempari tanpa batas sampai meninggal mati. Itu kan sangat ngeri, itu adalah sangat. Tapi kasih sayang untuk menjaga supaya orang itu tidak terjadi lagi. Jadi di Indonesia sekarang makanya ada pembimbing supaya bahwa hukuman itu dalam prinsip Al-Quran wajah yusayatun sayyidu misluha. Balasannya harus setimpal dengan itu kejahatannya. Nah, ingin menghukum setimpal itu tentu harus ada dibuktikan oleh pembela atau apa. Jadi membela itu adalah supaya tidak terjerumus untuk salah membuat suatu putusan dalam perkara itu. Saya kira itu. Jadi sekali lagi intinya kebiri secara mutlak dilarang, tapi kalau hukum pidana ada sanksi pidana jalan kebiri kimia yang sebagai perkemahan secara sementara itu dibolehkan. Jantan nambah deh ilmu orang sasarengan tangtosna upami dina syariat Islam teh hukuman teh kan aya anu tangtosna tos ti ditu nanti Allah kitunya anu tos aya dina Al-Qur'an aya oge tangtosna ieu teh numutkeun para ahli, tapi tangtosna oge upami tadi Pak Ketum nyarios upami kebiri ki biasa cara permanen atanapi tangtosa ieu teh pageumah nya haram kita tangtosa tetiasa ieu ka keturunan-keturunannya upami tangtosa kebiri anu teu permanen ya eta mah mangga bae gitu tapi urang pasti tangtosa baris teras ninggal kumaha ieu teh hasil dina tiap unggal persidangan teh nya anu tangtosna tadi Bu Ira oge tos nyeroskeun insyaallah dinten Kemis kitunya baris aya sidang pembacaan nota pembelaan teh. Abi ka Prof Nandang selaku ieu akademisi hukum. Iya, laras teh upami da ieu kan Pak Miarsa oge masyarakat umum teh uluh tos mah dikebiri kimia terus oge aya hukuman mati. Aya pro sareng kontrana. Tah aya oge anu kontrana oge anu janten viral oge di Komnas HAM gitunya upami abi lepat nya punten mangga dilereskeun gitunya. Kumargi eta viral oge di media sosial yang tangtosa nah ieu aya anu pro gitu istilahna mah wah tekenging gitu atuh. Nah, tapi aya oge masyarakat anu nyaman gawe teh mah kebiri kimia ditambih ku hukuman mati. Tah tapi sarasa kumaha saurna Bapak ieu ngiring oge istilahna mah rada ngaping ti Polda oge kumaha Pak? Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Janten kieu panginten ayeuna tos lebet ka tuntutan tadi ya. Jaksa parantos nuntut terdakwa
upami ninggal karena dasar hukum secara yuridis normatifna memang aya aturan anu tos tegas diatur ya, di Perpres aina tos janten undang-undang 17 2016 salah sawiosna teh upami tindak pidana nu dilakukan aya diatur di undang-undang perlindungan anak 6 pasal 76 huruf D larangan untuk membuat secara kekerasan atau ancaman kekerasan melakukan dari tindak perbuatan zina lah gitu kan ya persetubuhan teras aya ancaman pidana nah di antawisna pidana teh diperberat ayeuna teh nyaeta ancaman nu ngawitan teh ancaman pidana mati kanggo klasifikasi tindak pidana tertentu yang diatur di Undang-Undang Perlindungan Anak teh ya. Upami teu pidana mati janten alternatif. Upami teu pidana mati pidana seumur hidup. Atanapi sementara waktos minimum 10 tahun, maksimum 20 tahun. Nah, terus aya deui tadi tambihan dina ayat salajengna ayat pasal 80 hiji. Tambihan teh di antawisna tadi nyaeta kimia. Kibiri kimia. Dilaksanakan saatosna 2 tahun ngalaksanakan pidana sementara waktos. Memang perdebatan panginten bingung masyarakat teh. Engko dipidana mati tapi aya kibiri kimia. Eta ge janten polemik pisan. Pami ninggal tina konstruksi hukum mah tuntutan jaksa teh di antawisna. Memang ngawitan diajengkeun dituntut pidana mati. Tapi tacan kantenan dikabulkeun kan ku hakim. Upami hakim ternyata memilih tidak pidana mati tapi pidana sementara waktu misalnya tadi yang minimum 10 tahun maksimum 20 tahun atau seumur hidup pun dalam prakteknya kan tidak seumur hidup kadang-kadang juga bisa melakukan upaya-upaya hukum lain lah sehingga menjadi berubah menjadi sementara waktu. Nah upami misalkan engke dijatuhi pidana sementara waktu maka jaksa teh hoyong engke oge ditambih ku kebiri terlepas tadi secara agama sebetulnya kalau permanen haram hukumnya gitu Pak Ustaz. Janten upami perdebatan tina eta mah panginten agama benten deui sareng dakwaan jaksa tuntutan jaksa. Nah namanya janten kitu. Sakali deui jaksa secara resna nuntut pidana yang maksimal pidana mati dengan klasifikasi karena jaksa dipandang mampu membuktikan kesalahannya sehingga dia pantas mendapat hukuman itu. Nah, tapi tadi sekali deui kumargi ima tuntutan mungkin dikabulkan mungkin tidak dikabulkan. Upami teu dikabulkeun pidana mati panginten tadi pasti lompatna karena pidana seumur hidup atau napi sementara waktu. Nanging pami eta nyuhunkeun ditamihan pidana kebiri kimia ditambih deui nyaeta perampasan aset mah ayeuna tos di pami tempatna tos dilakukan perampasan aset. Tujuanna jaksa antawisna kanggo kompensasi korban. Itu dina pami tinggal dina tujuan dari jaksa kenaon namihan pidana sementara waktu sama ayat 6 maaf perampasan aset ya. Nah aset eta engke diserahkan ke negara dilelang bakal diberikan kepada korban gitu. Yang 13 orang itu. Itu janten gitu. Jadi ini kan namanya tuntutan gitu kan. Aya anu dikabulkeun, aya anu teu dikabulkeun janten ayeuna mah satos tangke panginten pledoi pembelaan. Nah, hakim akan mempertimbangkan dari kronologi dan lain-lain, aspek sosiologisnya, aspek historis dan lain-lainnya, termasuk juga mungkin masa depan dari kedua belah pihak termasuk korban. Karena sekarang pergeseran teori hukum pidana oge memperhatikan juga persoalan korban dan keseimbangan gitu. Janten penting eta mah kantun ngantosan kumaha pertimbangan hakim gitu kan. Nah, hangke. Salaku akademisi hukum urang oge baris luruskeun heula ya. Tangtosa ieu teh persepsina kan masyarakat oge ieu teh pasti hukuman mati penjara tetapi seumur hidup teh. Tah eta teh seumur hidup anjeunna dugi ka isara pupus di pengberokan atanapi misalnya anjeunna ieu teh 40 tahun misalnya.
anjeunna di pamberokan teh 40 tahun oge. Kumaha tah ieu urang kada diluruskeun kumari kan seueur pisan asumsi-asumsi. Saumur hirup saurna ieu teh di pamberokan. Tah kumaha ieu teh saumur hirup teh? Umumna tuntutan pidana seumur hidup teh nya sampai ka meninggal. Tapi kan dalam prakteknya jarang yang sampai tuntas seperti itu. Karena ada upaya-upaya hukum misalnya minta pengampunan sehingga diubah hukuman mati. Sama dengan hukuman mati itu kan bagi kasus-kasus yang lain juga, misalkan narkotika juga banyak. Seueur anu ngajengkeun pengampunan atau pengurangan hukuman sehingga berubah tadi janten pidana sementara waktu. Janten seurna ya pengampunan tas oge pidana sementara waktu. Tang tosa ieu pamirsa ieu bikin rada segut oge ieu pembicaraan dina dangat ayeuna kitu nya. Ke urang bari selajengkeun kitu nya, mung urang ayeuna mah reureuh heula sakedap ulah ka mana-mana. Mangga Kang Cace. Hatur nuhun pamirsa, masih kedeh ngabadungan program Brukbrak anu insyaallah maneh dina dinten Salasa tabuh 5 dugi ka tabuh genep sonten. Mangga tuh pamirsa oge ngiringan interaktif di 540 genep 77. Saurna ieu hukuman mati upami dina kasus ieu, dina kasusnya sapertos kieu lah. Ieu teh anu munggaran atanapi kumaha ieu? Kau ningabi mah nemean. Kasus-kasus anak neme ieu nu ancaman pidana mati. Upami tambihan kebiri upami telepat tos aya 3 kasus. Sa Indonesia nya punten. Sa Indonesia. Kasus-kasus besar lah dianggap kasus besar. Ada tambahan kebiri. Pidana mati ini seingat saya sih baru ini satu. Ya mungkin tadi karena ini dipandang kasusnya sangat ya luar biasa lah, dia katakan luar biasa, lebih dari satu. Kalau pami ninggal dina ketentuanana pami lebih ti hiji korbanna, terus menimbulkan dampak bagi masa depan si korban, ya nanti untuk kandungan dan lain-lain, maka itu juga itu salah satu atau salah 2 syarat gitu kan untuk menetapkan pidana mati. Namanya ayeuna memang. Jadi tuntutan jaksa ini memang ini satu teskis barangkali. Contoh kanggo kasus selanjutnya. Tujuanana pangenten supados aya efek jerah. Prof Rahmat sakedik weh kumaha ieu ningal kasus ieu? Ya, kahiji memang suatu musibah sangat besar berpengaruh terhadap pandangan pesantren. Maka harus jadikan suatu pelajaran yang sangat berarti dengan cara meningkatkan kewaspadaan, menjaga jangan sampai terjadi. Jadi akan seperti itu meningkat baik di pesantren atau dalam kehidupan rumah tangga. Atur nuhun Prof Rahmat. Bu Ira, sakedik weh, mangga. Ya, seperti kasus-kasus lainnya bahwa kita pengadilan ini adalah lembaga mengadili. Dan kami harapkan majelis hakim itu mengadili berdasarkan demi ketuhanan yang Maha Esa serta berperi kemanusiaan yang adil dan beradab. Kuring Frederico ngaturkeun nuhun sareng reng-rengan anu mancen tugas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak mangga Kang Cace. Alah kita cenah Kang Yudi. Terus keunya terus genre terus eces terus jelas. Ieu masalahna yang tuntas. Gitu. Kurang antosan. Istilah bahasa Sunda ngandung arti terbuka, puguh tujuanana kaharti masalahna, tetep aya aturan mi butuh kejujuran, teu bisa sambarangan gumantung kepentingan. Brukbrak.
Ulah hilap tepang deui salasa payun masih dina jam anu sami tabu 5 deui ka tabu genap sonten Brukprak TPRI Jawa Barat. Hatur nuhun. Istilah bahasa Sunda ngandung hati terbuka, puguh tujuanana kaharti masalahna, tetep aya tujuan, mibutuh kejujuran, teu bisa sembarangan, gumantung kepentingan.